kasihan nih. Aing mah duit boga. Imah ayah. Panas ke majikannya keun we atuh. Hitung-hitung patapa we rek jadi raja anyar. Karena hari ini diperlukan pemimpin yang duda di negeri ini. Agar apa? Agar pikirannya sibuk memikirkan rakyatnya, bukan memikirkan keinginan istrinya. Babaturan urah ngomong di Jakarta. Oh, Kang Deddy cina nikah jeung urang Sunda mah murahnya. Mak murah ya, Kang. Naon murahna cen itu makannya cukup dengan daun genyeng. Terus apalagi? Ya cukup dengan kangkung kahitutan. Pokona lalap rumah siapa teh nyahon siate kangkung nama murah berliana nama hajbos. Kaprok siate. Benar tak? Tapi kuring menta ka urang Sunda ulah ngamurah mareh diri. Asli yang tingali tu urang Sulawesi ngawin kente mas kawin Alfat babahanan duit 2 miliar gitu atuh urang Sunda mas kawin sajadah jeung mukena bener tak? Hah? 2 bulan reneh terus anakan hiji ditinggalkeun. Ting mangkat ka mana beja nama kawin deui. Eta nu pusing ninina. Akibatna naon ngajuru mayar make bang emok. Dan berikan hukuman deui yang tidak taat itu. Naon sababna kuri saya menemukan banyak kasus kemiskinan yang saya tangani rata-rata anak naloba. Aya kanyut dina punduk disebutna bora. Aya lahir kanyut hartina kenduk. Aya hamur kanyut eta mah kawin wae. Aya weureuh kanyut nureuna. Ah, naon geuy wae. Aya nu hayang kanyut eta mah ibu. Ini teman-teman teh ngogoro aya nu hayang kanyut. Aya oge kanyut kun. Teu seuri deui. Teu kudu make si ohang geus rame aya. Karunya teh ngeuweuh lapak. Nah, jadi ieu fungsi negara kudu ngatur pamimpin. Mah aya welas, aya asih, aya tegas. Lamun pamimpin teh welas asih terus eueuh tegas beak sia teh negara. Sangeuna nah we rakyat teh teu bisa di jalan make motor sangeuna hulu nyetel tip sangeuna pikiran nyeun pager asup ka jalan teu bisa diatur teu bisa aya welas aya asih aya tegas rakyat kudu dipicinta tapi kudu ditegaskeun hak jeung kawajibanana eta tugas pamimpin. Titik yang membuat dia harus berpisah karena fitnah yang harus membuat dia berpisah dan dia berkomitmen padanya tidak menikah lagi itu kesatria sejati turutan ku anggotana Gerindra tapi ka kabupaten ulah memeh jadi siap tegeng pamajikan ngajual kebun ngajual sawah ngajual anti ngajual gelang ngus jadi siap kawin deh kanu anyar pergug siap teh tempo susah jeng nu kolot tempo senang jeng nu mor bisa nu kitu eureunkeun jadi anggota dewan sabab naon tong boro nulung ka rakyat ka anak pamajikan yang sarangkeun. Mun aing jadi gubernur aing mun aya kepala desa nu meureun kitu eureunkeun wae. Betul tidak? Panayagan gue yang eureunkeun kurang sababna ketika kita menghargai wanita berarti kita mencintai ibu kita. Asli komitmen jadi Pak Prabowo tenau sosok kesatria yang begitu mendambakan cinta dan cintanya hanya satu kali sepanjang masa. Hebat emang kuat Pak Ketua DPC itu duit loba harta loba pangkat letnan jenderal. Abang teh jadi duda di jiwir mau ngal putih. Boro bere duit. Hadir. Yes, yes.
kadieu. Jajap. Iya, ingat. Yes. Nah. Ayo kadieu mana? Selira ayana di mana? Ayo ma. Abi lebih tersalir. Ganasoli. Ganasoli itu di mana desa tetangga? Desa Kebon Kelapa. Oh, tetangga ti dieu. Hay ka dieu rek naon? Nonton. Lalajo naon? Lalajo Sule nu mana Sule teh? Aduh. Kasep teu? Kasep. Aduh, alhamdulillah. Doakeun nya Sule sing menangkeun tahu Sumedang. Satuju teu? Cocok? Cocok jeung tahu cocok? Cocok. Jadi kami jeung tahu mah kecap. Aduh. Mak teh ka dieu jauh di mana? Oh, bekelamikna. Tebi. Di mana? Lain jauh ka dieu karena naon? Lembang. Oh, eta nya kalmikna itu boga keneh di imah mik. Kadinya wae. Boga salaki. Di mana? Oh, ieu salaki. Salakina di mana? Nonton. Gawe naon salakina? Salakina gawe naon? Hah? Macul. Di mana? Sawah. Kuli macul sabaraha sapoe di dieu? 60. Tadi kuli macul. Teu. Kamari? Teu kamari ge. Heeh. Kamarina. Teu. Hayu tadi kamari peuting mah dipacul teu. Jujur dipacul teu. Jujur dipacul teu. Teu. Sok dipacul keneh. Sok. Asal. Sabulan sabaraha kali dipacul? Sabaraha kali? Sabaraha? Dua kali. Alhamdulillah. Cayan kene sawahna. Sawah. Kan dua bulan sabulan dua kali emak dipacul. Kusi bapak sawahna cayan kene henteu. Garing. Atuh rek di pelakanana kumaha moal jadi ari garing mah. Boga beas di imah. Kunaon teu boga? Susah naon? Susah naon? Garing sawahna. Teu nyawa ayeuna henteu. Hayu teu nyawa salaki teu macul. Lamun teu macul boga duit di mana? Ya, di mana boga duitna? Eta mah nanya boga duit nanti mana? Di remo. Hah? Di remo. Di saha? Di remo.
sing jujur. Mak teu boga duit kulantaran salakina eueuh paculeun. Sabab sawahna garing, eueuh pakulian. Jaba eueuh pakulian, jaba beasna keur rada mahal. Mak nutupan pangabutuh hirup di mana duitna? Hah? Ieu nanya. Hah? Kumaha? Lain seri. Hah? Sahana tanda karogena. Kunaon nu buka? Kan nganggur. Heeh, pan nganggur. Nganggur. Naon? Ngalah suluh kaluwung suluh. Nah di kamanakeun? Di kahawungkeun teh dijual. Henteu. Jadi ngingu do mambu. Yang geus lamun ngingu do mambu mayar beas seungkul. Ngingu do mambu. Naon maksa numung? Tuh. Nya kumaha? Embung kan? Ngingu doma embung. Heeh, geus sok diuk mah embung. Mari. Deukeun bae. Nu maksa nu embung. Mana dia tu? Mana? Tuh si Aki. Ah, itu. Kopi. Oh, ya tadi. Aki mana? Aki mana lagi neta? Bukan. Aki, Aki. Kenapa dia makan? Ah, gembae ini. Ya teh, ya di antara safari cinta inilah kita menemukan cinta yang sebenarnya. Asik. Asik. Aduh, sudah. Cocoknya jadi tiga Gerindra perwakilannya. Ya Allah. Tanya bisa nyanu model kieu. Yeah. Oh mah aing mah woro-woro. Nyan mah aya ye anu ka sebelah. Iya. Akan cemi. Kana bener ya teh. Anu anu anu. Anu teh kumaha? Anu. Anu tiap bener majikan abah. Bener, tapi aku ini. Aduh beneran. Anu ini lu mana? Pak, kaya, iya, asal, iya, alus bang aneh naik, ayo ngudiling. Iya, abah umur sama raha. 78. 78. Tapi kuat kene naikkan. Kuat, osok kene, anjir. Edan, edan. Pemajikan ieu keur umur sabaraha bapak boga pemajikan ngora? Abah sabaraha kali kawin? Bijuna. Bah, abah
bener 17 kali kawin. Guys. Aing nek nusan dari nomor tadi gara-gara nempo iya ya. Ya guys, jelaskan. Ya, lu tegas, Pak. Pokoknya awas digantian gua aing. Nah, guys kayak itu. Abah seberapa kali kawin? Ngejob, ya. Tujuh doang. Kawin di umur seberapa? Dua tilu mas kawin, guys. Sebutkan memajikan muka hiji. Guys, kieu mah harga hiji memajikan 100. Ya. Heeh. Sok sebutkeun muka hiji saha? Muka hiji saha? Hang, cekalan dompet aing. Pokona begitu jauh memajikan hiji bare capek, Hang. Guys. Oh. Memajikan muka hiji saha? Lupa. Poho eta memajikan muka hiji. Kan biasana nu ka hiji mah sok ingat. Nu ka hiji memajikan saha? Abah pangaranna kawin jeung saha? Atit. Hah? Atit. Saha? Atit. Urang mana? Atit. Celot Parawan. Parawan. Abah bujangan. Bujang. Beres 100. Lain eta. Eta mun nulis sare dua. Heeh. 100 hiji. 100. Hiji Atit. Nu kadua. Anu kadua saha? Pamajikan anu kadua saha? Geus liwat. Anu katilu, geus. Anu katilu. Anu kan teu bisa. Teu bisa. Bohong sia. Ieu mah sarwana sakeluarga ge juluk kabeh. Geus. Anu kadua saha? Apa lain nu apa saha? Tilu 17 nu apa bariji? Nu apa bariji tilu 17? Cendeng apa? Bahasa ngarana? Oni. Bos. Eta nu kasabaraha? Kadua. Katilu. Bener. Soci opat. Anak. Lima. Urang mun ieu ieu. Loba deui sia teh. Terus. Terus. Payung mah. Bikeun geus lah. Mau bawa? Ya, Mas. Bukan ini mah kartu Gerindra, Bah. Oh, iya. Nah. Cici enggak lah iya. Iya. Iya tilu 17 cerai kabeh. Kerar ieu saha ieu saha ieu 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 ka sabaraha ieu. Ya, Mas. Tilu 17 cerai kabeh. Hah? Tilu 17 cerai kabeh. Lain? Hah? Aing teh nanya ka Abah 17 tadi cerai-cerai geun ku Abah? Iya. Iya. Kawin serakeun. Kan ini disesakeun. Butuh kene. Iya pamajikan nu kasabaraha ieu? Terakhir. Berarti ka 15, ka 16. Iya ka 17? Iya. Ibu benar ya pemajikan ibu syarat ibu. Hah? Kawin iraha jadi ya. Itu sirena ya. Hah? Syarat iraha. Tahu sarapan tiru kawinnya buka budak. Seperti hiji. Hiji. Budaknya segede. Umur semeraha. Ya memang si Abah teh style na alus. Tingali, pengen laku sana jam napa ae. Style na. Maka ari ieu kawin tahun sabaraha? Jawab. Lain mun jikana kan? Lain. Satu mungkin. Jadi pamajikan Abah teh hiji. Nang kawin 17. Iya kawin nu ka 7. Nah. Berarti nu rupa-rupa rasa geus apal Abah. Apa? Geus nyaho, aya nu petot teh, Bang. Aya. Ada aya. Mulus. Hah, mulus. Parah. Aduh. Eh, geus diok teh, Mbah. Nah, nah. Nah, naon? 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 Acisna nuhun. Rekawin deh mah. Rekawin deh mah. Adek. Kunaon? Ayam. Oyong. Kuat kene gitu? Iya. Untung geus beak eueuh. Oh, ayo Bah itu. Aduh alhamdulillah. Aduh. Yo 17 kali kawinnya. Suku meni ngeper ai kawin 17. Kira ya. Bu cumi ibu kan ya. Menyenak terkulit. Eh, sekolah kelas seberaha. Kelas 3. Kenapa enggak mau dibawa ke dokter kulit? Kan? Kenapa enggak mau? Itu kata Dena.
Abdi udah mager BPJS. Sumpada sekurang kali ibu ke berobat nanti bayar. Ke Pak Abdi dipamayarkan setahunan BPJS. Garung putra sabara hiji ibu. Genap. Genap. Anu bukian ibu apa salah? Budakna genap ayah sadayana. Anu pangagengna. Nuka dua. Nuka tilu. Nuka opat. Nuka lima. Kelas 5 kagenap. Eta hebat biaya nak kuat. Nu kuliah, nu STM. Buat siswa di mana? Oh, di negara mungkin di luar negeri. Beasiswa di negara, beasiswa naon? KIP. Oh, di kartu pemerintah, kartu Indonesia Pintar. Anu SMA mah mayarnya lira. Nu SMP mayarnya lira. Iya mayarnya lira. Kuat mayaran anak sakit udah sederhana. Ayah rezekina berkangung BPJS te gaduh anu diprioritkan BPJS. Penmer mayar BPJS biasa ku nyelira. Te naon te gaduh. Ya ku abdi KTP-na di foto heulanya memburang kali ibu biasa berobat ketinggalan sama foto. Rata. Carena terus nang opat rawalik te acan lemah ngeparkan kehebat
disebabkan seindung-indung rengkung awak. Lu penting mana adalah rejim sarapan. Sesa umur diandur ke kajenting gering dekat dokter asal berudak nasare. Mudah-mudahan wong iya yang tenungi ibu. Mudah-mudahan kakayu, Pak Prabowo, biasa mengangkat derajat kaum indung di Indonesia. Kaya indung mengering ke di ubara. Ya, toslah 7,550. Kini. Kini dicekin jantan 4 juta, kini sangat diadu dan angkat. Kemudian, Pak Ketua DPC, Pak Wakil Ketua Ibu Wakil Ketua DPRD, Pak Kede, Sadayana, Mugi Berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.